Naon? Narik duit. Sok. 1 juta aya Ieu teu? tah aya ieu nomorna. Oh iya nomorna. Heeh. Geus asup tanya. Saha ieu ngaranna Acep? Heeh. Oh, sabaraha? 1 juta. 1 juta. Pamajikan euy lamun geus jalan-jalan teh. Dua, tilu, opat, 1 juta lima, beak we euy tujuh, delapan. Sorangan sapoe lieur urang. 1 juta. Heeh. Ah, Kulan. nyungkeun cicis ih. Oh. Abi rek angkat jeung rerencangan. Oh. Ieu atuh tah aya 5 juta ya. Yang makan ayeuna wae mah tah. 5 juta. 5 juta. Seepkeun ieu teh. Seepkeun we saharieun mah. Anjing. 5 juta eta 5 beak juta pamajikan. sahapoe. Anjing. Aing oge 1 juta geus lieur kumaha 5 juta. Karek ge sakitu ah 1 juta sapoe tah urang sapoe 5 juta tah. Bunga peuting gawe balik peuting teh jang saha deui atuh tah 5 juta sapoe teh jang jajan hungkul. 1 juta si Oom mah ah. Sabaraha. Beureum we dagang teh. Meuli ieu dua tah, sabaraha ieu? Eta mah ribuan ah. Meuli dua. Tah duitna. Mun. Geus mere pulangan anak. Eh, iya angsulan. Mere mere mere.